Ule. Naon, Cek? Iya euy, pangomekeun Facebook urang can dimonet-monet. Emang kunaon, Cek? Bisa bejana Mang Bule bisa bedah akun. Aduh, mun bedah akun Facebook mah urang mah teu bisa, Cek. Sana naon atuh? Mun bedahkeun balong batu aing bisa, Cek. Anjing goblok. Cek, Euy, ieu spion anyar euy. Heeh. Nah, dipasangna dua. Oh atuh anjing ari hiji mah kasepian atuh siga aing teh teh. Anjing. Tong daek men boga kabogoh deui geus cukup pamajikan men lah. Da men awewe teh sebenarnya mah ningali beungeut hungkul jadi nafsunya men. Oh. Boga. Tapi kan kadang-kadang urang dahar nih jeung asin wae. Jeung nu heeh, kadang sok hayang jeung daging. Heuh da beda atuh. Anjing pamajikan sorokeun jeung asin mana-mana. Oh my goblok kan. Dek, lamun Mang Bule jadi tukang ngaronda, Dede rek jadi naonna? Jadi bangsat mah we Mang Bule. Nah, Meh bisa dikejar-kejar Mang Bule. Le, naon? Mun mana laki sajati, wani teu panco jeung urang. Nya wani atuh siapa takut, goblok siapa? Sok. Ih, oh. Eh kena kena le. Naon? Mun maneh meunang ayeuna, ke ku aing peuting moal dibere heuncet sia. Aduh, anjing, kudu menang aing. Kela. 1 2 3. Anjing Ku bener. aing moal dibere heuncet mun sia Anjing meunang. gara-gara alah, pencet mah loba meuli anjing. Set. Anjing. Bere aing sia teh lawan teuing ka aing. Ah, menang heuncet anjing. Dasar jelema karek nyekel HP. Rel Anda udah mencapai 1000. Real. Real. Real mah kareta, real mah goblok. Nyarekan kuduaan. Real mah kareta, real. Anda mencapai 2500 eta omen tingali ku maneh. Tah, omen ieu curug aing. Goblok anjing. Tah, aing teh dimonet. Jajak HP-na tuh anjing. Anjing kudu anyar aing saha atuh goblok. Anjing. Balik anjing ah, mau balik. 1700. Wah, iya, anjing. Hei, Naon? wajar maneh cenah kapanggih salingkuh ku pamajikan. Oh, Cek. Dicalekan atuh. Henteu atuh, Cek. Kalah ka pamajikan aing sujud, Cek. Sujud sieun apa kumaha? Lain, Cek. Sujud di nangan aing kalau ngeranya. Le, Naon? ngajar kon cenah maneh peuting dipanggil RT. Oh, anjing teh coy. Gara-gara naon atuh? Tapi race maling cangcut aing teh. Oh, tuh anjing cangcut cacut we mah nya, RT teh kekeluargaan we atuh kahayang mah nya. Oh, da maling cangcut jeung jeroanana, Cek. Oh, atuh pantesan atuh sia mah goblok, hayang jeung cangcut cacut sina wae. Le, Oi. Naon peuting teu ditaraweh? Eh, ari Ucu. Peuting teh geus rek ini taraweh aing teh, Cek. Ai terus? Ngan pas pantau masjid aya pengumuman. Pengumuman naon? Saha nu mau HP kudu dipaehan. Daripada aing paeh mah mending teu taraweh, Cek. Sia teh lain sia na anu dipodaran, HP na anu kudu dipodaran, dasar sia mah goblok, kolot-kolot belegug, tolol, teu bagus kamu teh sia teh. Goblok, belegug sia. Le, Ngeong. Ngeunanya jadi dokter mah. Nah, kumaha ieu maneh? Heueuh puasa teh henteu nepikeun ka magrib. Nya sarua sampai magrib atuh, Cek. Oh, anjing itu dina pelangnan pake jam 4. Eta mah praktek, praktekna jam 4 teh, Cek. Nah, ieu ceng sekolah teh belegug, oon deui teh roromehon kurik singkayoan. Goblok. Anjing mun bebeak. Geus nyaho aing teh bodoh. Goblok sia. Neng, tong salempangnya ieu tanah kebon lamun geus kabeuli ku Aa da moal jang tah jang neng kadeana kieu. Emang itu baru usaha gitu. Anu Mang Bule keneh. Ah, ada kitu main mah Mang Bule. Ayo Mang Bule. Neng, Naon? Tapak nganggur urang teh euy. Jadi jang aya nu ulin batuan garareuweuh ka imah teh. Bae, cing sabar we, Sep, da hirup mah peurih atuh. Peurih kumaha maneh? Engke ge bakal aya nu ulin ka imah, Sep. Saha emang? Malaikat pencabut nyawa. Anjing, bae ka aing. Tah, ieu mah men, jawerna leutik men tuh, ieu mah jawerna leutiknya. Gede. Oh, ieu mah euy. Heh. Saha nu nyebutkeun jawer leutik? Urang mah jawerna ge gede geus kewer-kewer. Lenang deui. Anjay. Ya.